Tah, sahabat. Tah, gitu. Jadi sekarang itu tuh ya. Aduh, ini teh gunung apa no? Hah? Punya gunung tuh. Punya gunung. Ini dia sahabat ya tuh. Alhamdulillah. Jadi ini tuh sekarang lagi ya acara kecil-kecilan yang enak ya. Acara kecil-kecilan. Ya. Hari jadinya Neng Sinta jangan sahabat. Ya, hari jadi lahir Neng Sinta gitu. Alhamdulillah ya. Gitu. Momoy kapan Momoy? Hei. Aduh. Momoy kapan? Kapan Momoy? Bade moal. Tiup lilin. Neng, syukuran naon ieu teh, Neng? Kuehna nu kumaha Momoy? Syukuran naon? Kue Dora. Ulang tahun, Neng. Ulang tahun. Ayo mah jangan si ini dia sahabat ya. Jadi dari naros gede gitu. Pura apa? Siap. Pura apa? Iya, sakit pura apa nyawa di kamera. Aduh, dia iya mah kacau deh. Ya temanya ya tumpengna diliatin terus, bah. Iya. Mana ya pasukan? Nah. Pasukan. Mana ini teh pasukan? Dan makan. Diserbu. Jangan dia itu, jangan dibiarkan. Jangan dibiarkan gitu. Langsung santap. Langsung santap, wih, komandan mah tuh. Dan karesekan. Habiskan, jangan disisahkan. Pasukan tuh, ayo tuh. Itu, itu. Ayo. Hei. Pasukan. Kudu ngawaro, kudu ku komandan gerak-gerak ngawaro. Hei, pasukan ka dieu. Buru tuh ku komandan gerak. Tuh ka dieu. Iya dicepretan komandan mah gerak. Buru ka dieu atuh. Sok, buru. Ayo tuh. Kita dahar tuh biar. Kumaha lamun kita loncat. Bang. Ayo, ayo, silakan. Oh, sabar. Amang ah. Nih. Amang sebagai juara. Ayo, sok, sok, sok. Oh, sabar. Jadi kita akan makan sama-sama ya. Tuh. Mana abinya? Di pojokan, pojokan di Nok, sini Nok. Di sini. Pojokan. Neng di sini. Yes, marhaba. Pojokan. Waduh, mantap. Marhaba ya marhaba. Tuh, sahabat. Di sini mah ada tumpeng nyungcung ya cenah tuh. Bukan hanya masjid, dulu mah masjid. Bah. Abah. Abah. Ari kamari mah kan masjidnya nu nyungcung teh nya. Nah, nah, tumpeng cenah nu nyungcung teh. Bang, ini jeung Abah sarang-sarang atuh. Mana si Umi nah? Ih, beres. Tas beres. Kantun sa wantun-wantun gitu nya. Oh, oh. Mana itu rencana Abi gede jago awakna. Saha? Siapalah? Kemana siapalah? Dua kemana dah? Di pawang. Ayo tuh mana siapalah? Eh, sepupu. Siapa? Naik ke Eh, naik kemana? Sok atuh, tumpeng nu pertama tuh, Nok. Ayo tuh, dipotong. Ayo tuh, ih. Ayo, ayo tuh ya. Hei. Ayo entong eta sok. Buru. Kenal. Nyenak ya. Nyenak naon? Enak aja colek. Oh. Oh iya, colek lagi. Pan iya sana. Banyak. Waduh, kasus itu. Berhitung pasukan. Satu. Kan itu tuh. Eh, biar nanti beli kena soal kasa. Itu berhitung ha? Biar nanti beli kena soal kasa. Urang. Guling. Ulah naon? Ti soleran ti kosewadan. Alhamdulillah tuh sahabat. Di sini ada istrinya Kang Muslih ya. Tuh, terima kasih ya Nok ya sudah bisa hadir di rumahnya Neng Sinta. Ya. Ucapannya apa buat Neng Sinta? Semoga panjang umur, semoga dapat jodoh yang lebih baik lagi. Semoga bisa menjadi lebih dewasa lagi ya. Iya. Karena kan umurnya 17 tahun. Hah? 17 tahun? Ah, kaget. Baru tahu ya? Baru tahu. Baru tahu. 17 tahun itu pas tanggal 12. Oh, sekarang. Gitu. Oh. Terus ini umurnya berapa? 19 tahun. Oh, 19. Harus selisih 2 tahun lah ya. Terima kasih ya kehadirannya ya. Ini si Momoy, kapan ulang tahun itu si Momoy ditanya tuh ih. Eh, yuk ini si Momoy. Eh, iya. Neng potong tumpengnya. Ayo tuh potong tah eta na tumpeng na. Bismillah nih. Bismillah. Tumpengnya. Bismillah, bismillah Allah mah aya bismillah amut. Bisa aja. Sok. Dipotong naonna entos eta da ku colek. Gitu. Aduh. Apa buru? Oh, mana mana? Tuh. Sok, jang saha? Tumpeng pertama yang saha? Ayo. Ibunya dong. Mana? Buat buat Pak Komandan. Mang JP jangan. Jangan. Laporan. Mang JP keciduk lagi sedang makan tumpeng. Ibu lagi sedang. Aduh. Dipotong meja. Tara terlibat. ومشهد أهل الحق من لطائف تحبر أن المجد وشاؤه فلله ما للعين من مسهد اجتلى يعز على أهل الحجاب اجتلاؤه يعز على أهل الحجاب اجتلاؤه. أيا نازها عني ومسكنه الحاشا أجب من ملا كل نواهي نداؤه أجب من تولاه الحوافيك وامضي في أجب من تولاه الحوافيك.